Dina hiji wangi di sasih Rajab Allah memperjalankan Nabi Muhammad kanggo ngengingkeun parentah salat sadinten sawengi 17 rakaat di Masjidil Haram ka Masjidil Aqsa di Masjidil Aqsa ka Sidratil Muntaha subuh 2 rakaat zuhur 10 maghrib 3 isya 4 kade ulah telat kaping 27 dina sasih Rajab orang osok nyebat eta dinten Isra Mi'raj.